Simkuring para kanca. Dinten ieu bade ngadamel laporan kegiatan pikeun nyumponan bahasa Sunda. piceun bahasa Sunda. Urang kenalkan diri heula. Oh ya. Nami abdi Tevus Kesera di Pranoto, absen tilu. Abdi Alisa Nurfidia, absen 3. Kelas 10 2. Abdi Hertia Seto Kalisa, absen 3. 13. Nami Abdi Jons Niki Master Marsino Pantau, absen 14 dari kelas 10 2. Nami Abdi Raka Renata, absena berapa nya? 28 di kelas 10 2. Urang dari 10-2, urang bade ka Bogor. Ka Bogor Ka sore kancana. Mau dadar. Mau tuang. Mau kadar nyicip. Aya nyicip kulineran. cenah. Sakadapnya, yes, sakadapnya Jon. Samuel, sakadap. Stop it. No iya percabangan rel arah ke sana teh arah Bogor. Nanti kita ke arah sana. Ya. Arek transit lah. Ieu babaturan aing galau cenah. Bisa dijung. Bisa dijung. Galau mikiran depan. Kayak depan ribu. Bisa tuh ayo turun transit lah. Nah, orang rek transit lah. Kita transit, nah ayeuna transit jam 08.58. Wilujeng enjing deui. Dia ke transit dina bawah jembatan penyeberangan. Urang di stasiun Citayam. Dari stasiun Citayam mereka nungguan kereta nu arah Bogor. Pukul 9. Nah, keretanya dari asal situ tar. Salapan. Jam salapan. Tah, jam salapan. Oh, salapan. Salapan 9. Kalau 8 baru 8. Tah, Karena pukul salapan. Hampuran. Tono tadi belakang. Kerjang Putri, Sinematik. Iya, aya bocil keur nyantai tah enjoy. No iya yan kereta tapi nayem arahnya Jakarta Kota lain arah Bogor. Tah, liperina jeruk nipis tah. Iklannya. Iklan ya ayan iklan. Kipas. Ini kasih pisan ya. Kalian tahu baju-bajuna tahu. Ayo, wes. Mereka mana? Arek ka mana? Arek olahraga Oh, mana teroris? Mana? Oh, ente. Ayo apa isina? barang. Barang? Mainan. Hah? Mainan ieu. Nyala tuh. Nyala. Oh, nyala. Tinut. Tinut tambah ledak. Meledak. Petasan ieu mah. No iya keretanya geus tiba nu arah Bogor. Ngeunaheun euy rada sepi. Yo, kelak. Ngebiaran orang keluar lah tuh. Orang geus di kareta. Kereta nu arah Bogor. Nu arang Bogor. Jeung jelema-jelema babaturan deh. Baturan. Mewing. Sia mewing euy. Samuel. I'm okay. I'm fine. Kincana, teng neng. Ku menahan rasa sakit.
iya percabangan jalur nu arah sebelumnya. Nu iya arah Cibinong tah, nu belok kiri. Tah. Tah tuh, pakai bahasa Jawa. Oh ya. Stop it. Get some help. Tah, cik ini kagondang dia. Biar juanda sama Tah. Ini Kak. gondang dia. Oh iya, nggak tiba di stasiun Bojonggede, berarti 2 stasiun lagi buat ke stasiun Bogor. Terus stasiun Deui. 2 dari 2 dari 1162B di jalur 2, sinyal kuat, Poyan 5 di Cikabrakan. agak lain. Oh iya mah jalan mana? Rambut hidung. Mas Samuel sedang mengambil gambar. Aduh ketahuan. Belum Hah? potong kan? Belum potong, no? Bulu hidung. Boleh itu. Perkiraan nyampe jam setengah 10 lah. Setengah 10. Ya, udah mau sampai di stasiun Bogor. Rek tiba di stasiun Bogor. Aing bilang. No iya Pasar Anyar. Ta. Pasar Anyar. Sakadap deui turun. Apa? Tiba di stasiun Halo, Bogor. halo. Rek keluar stasiun heula. Urang Di Bogor. geus di Bogor. Geus tiba di Bogor. Geus Nah, geus iya, tiba. ayeuna rek keluar stasiun heula. Nah, oke. Ayo. Ikuti. Pola pikir. Ayo. Ya. Tetap bersama kami. Let's go. Let's go. Ayo rek keluar stasiun heula. Aya na masinis yang satpam tah. Masinis sama ni kasep euy. Menikul pisan. Tah. Tah ieu babaturan urang teu nyahoon urang leungit. Alfa Express lah. Beli jajanan lah deh. Rek jajan heula. Lelah gitu lelah. Assalamualaikum gitu. Orang geus beli cai mangga Bu. Orang beli cai bala. Maneh beli apa? Maneh beli naon? Oh Thai tea. Maneh beli Thai tea. Tea green tea. Thai tea. Oh green tea. Thai. Maca. Icitan. Maca tim. Maca. Oh iya orang nungguan batur nuker bayar di nungguan batur bayar belanja. Bayar. No iya orang jeung babaturan rek keluar stasiun Bogor heula ngetep kartu. Tah no iya orang jeung babaturan rek ke alun-alun Bogor heula. Mau istirahat sebentarnya. Sekalian ngobrol-ngobrol buat ntar. Theo sedang menjadi tour leader kita, dia memandu perjalanan kali ini. Rek ke mana, Pakai bahasa Sunda tuh. Rek ke mana? Theo nu jadi Nah, jadi tour leader. Lah. Tarek nyuk di mana? Surya Kencana. Nyuk teh duduk. Nyuk. Stop it. Get some help. Oke, dari alun-alun ke Surya Kencana. 1 kilo, hiji kilo. Hiji kilo dipandu arah ke arah. Dipandu arah ke Bengkor 1 kilo teh. Hiji kilo. Bade wawancara John Ra. John kumaha damang? Sudah mang. Kumaha damang? Damang euy. Di tadi ge damang. Happy tuh. Happy lah. Enjoy. Kudu happy ya teman-teman. Nah, ini sambil lihat Google Map. Happy-nya. Aduh. Tah, nu di dieu oge Ayan Samuel deui. Samuel Bodas. Samuel. Bro. Jadi gimana keseharian mana di Bogor ieu? Kumaha keseharian teh? Oh, enjoy cenah. Enjoy. Nah, terusnya. Ibu.
Sakedapnya. Halo sadayana, kurang jalan dari stasiun ke Surya Kencana total 2 kilometer. Abdi bade ngasulap dalam hiji detik bisa nyampe ke Surya Kencana. Siap nggak? Ya. Lompat ya. Ya. 1, 2, dulu. Surya Kencana. Kurang geus nyampe. Nyebrang dulunya. Hah? Nyebrang dulu. Nyebrang dah. Balik nyebrang lah. Sakedap. Oke, sadayana orang geus nyampe di Surya Kencana. Ayeuna bade nyari jajanan lah. Ayeuna orang geus tiba dina Sotomi Khas Bogor. Di jalan non. Jalan non. Aya teh jalan. Bade wawancara Sotomi di Surya Kencana. Amangnya masih buat bala nyen Sotomina bade buat pelanggan, buat customer. Pelanggan lain. Sekedap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sadayana, abdi ayeuna di Soto Kuning Bogor di Surya Kencana. Ayeuna sekarang bersama Bapak Saifuddin. Oh, Bapak Saifuddin. Oke. Jadi bersama Bapak Saifuddin sini ingin berwawancara Bapak. Sama Mena sa nama panjang Bapak Saifuddin, namanya Saifuddin. Ya. Nama panjang? Iya itu aja. Saifuddin ya. Oh, oke. Sip. Nun. Ti iraha mimi dagang di dieu. Dia abdi atau sami sih nya. Kapung kurma nu jalan orang tua. Cuma seukur penerus ukur. Jadi nanti kan meneruskan teh barangkali we. Jadi seukur ayang namina unggul Soto Kuning siapa? Oh Jadi ya. nya ai jalan mah kapung kurma kaki 5 gitu. Dan nyonong aya pembersihan di Satpol PP ya abdi ngalih ka dieu. Kontraknya di dieu kontrak abdi atus 5 tahun. Kapung kurma di Lami atau Lami abdi Tapi dijaga tetap. Lami Punggu mah seberang abdi kaki 5. Nah, yang dia terima mungkin aya pun 30 tahun. Daya nama nu neruskeunana pengurang kali rawe sadayana. Naon bahan penting nu diperlukan ku daharan di dia. Bahan penting paling ge nasi sareng daging paling di dieu banyak. Ya. Daging teh Daging sapi. oh sapi. Ya, sanes daging buaya sanes. Bumbuna Bumbu nama apanya? Rahasia perusahaan. rahasia. Seueur sih emang soto kuningnya. Tapi kan benten dina raosna. Ya. sih ya mah. Oh, ser. Pertanyaan keempat, nah Bapak ngajual kadaran iya daripada kadaran lain.
Jadi jalan pun terus duanya soto kuning jeung soto mie sareng bakso we gitu ya. Jadi ya kumaha tipungkunnya sih nya kumaha orang tuanya. Orang tua meureunna di jalan nya abdi ge urang galana di jalan soalna aya damel mah. Semuanya damel mah asa tatan damel dari di umur abdi jalan di umur 15 tahun. 15 tahun nya ayeuna atos 32 abdi. Enggak. Kumaha bapak nyieun kadaharan ieu? Ya pas we dinikmati we. Dan kana mah ieu jalan mah meureunna da kumaha urangnya heuh di jalan mah. Sakira-kira nu ngaraos ka urang mah ini kan nyaman meureunna jualan teh nya. Nyaman. Nu hiji jadian teu itu tah ku batur urang ngamodal sorangan. Untungna gede jeung sorangan, leutik jeung sorangan. Ya ieu ge abdi mah kaharti we. Aya lah jeung keluarga mah. Aya we nya. Ya. Pak, di sini abdi arek nanya di mana Bapak ngajual kadaharan ieu salain di dieu? Di nanti. Aya deui. Di dieu doang. Di dieu doang. Oh, di dieu doang ya. Ya can aya cabang. Can aya cabang. Makasih ya, Pak. Aya sadayana atur nuhun. Udah. Geus sakitu we. Geus we ya, geus. Geus sakitu Geus we. geus ngikut kami ngikut urang apa ngikut urang. Urang jeung babaturan nyicip kadaharan dina Surya Kancana. Abdi Teh Plus Kristina ada Pranoto. Abdi Raka Renata. Abdi Jos Niki Max Marsiono Pantau. Namina. Abdi namina Alisa Nurfidia. Abdi Hertia Setna Kalisa. Izin pamit. Dadah. Akhirnya ketemu As Durian. Teo bagaikan ngidam. Iya. Gimana teh? Enak gak? Enak banget. Ayah bocil keur nyantai tak enjoy. Halo. Enjoy. Ih parah Teo ya Bu, Teo. Kumaha damang? Tolong aku tetap waspada. Sudah Bang. Iya babaturan orang rek ngajaga pintu kereta nah. Jadi gak kebuka. Pintu teater 3 telah dibuka. Nah di itu tuh ka dia. Ih. Iya. Oh my god. Cipik-cipik, capat-capat.